Kamu nama beti itu di Kang. Nah, ya teh kerkerenu. Wah, oh, berapa bulan? Lupa tuh, sepaling panjang dua minggu lagi nggak jauh, Bu Yoma. Ya. Hamia, ker Hamia. Bakal seberapa hiji anak kan? Luka tuh, rek dua, rek tilu. 10 juta we wani mangrit. Heeh. Sama. Transferkeun ayeuna. Mah, euy atuh jang boga ieu nu banar atuh ieu mah. Mari ku hamur. Keur hamil nya ya Allah. Oh ieu mah awewe we kieu mah. Awewe eta mah. Eueuh tanukan mah. Dikit. Ge bakal hamil deui. Mana? Eta ieu nu bikang. Batur mah Mang Ulid merena teh ku pakan fermentasi gini kan ya ku layar nya can nyobaan.